budak hayang masantren satu keuntungan. Masya Allah, cemerlang masa depan. Sanu nyaho kolotna cilaka di akhirat ku sebab anak nama santren. Malaikat, ya saya. Ya tuh nyaho cek malaikat buku ya imah bakula. Imah kula dek ka mana keur diringkus. Iya dek dikararakakeun lah. Iya abah ieu emak. Kunaon ieu maka diringkus bah mak kredit. Ya. Cek malaikat aya sih sa. Kula anakna. Pan ieu bisa tegerkepan kula mah santri di pasantren ku abah. Nu anta kula bisa maca Quran ngahatikeun Quran ieu tenang sabab ya ngabiayaan mah jeung abah. Sedangkeun cak Kangjeng Nabi jelema nu masantrenkeun anak kama yuqatilu payuk talu sahih dia abah kula ieu. Kredit mah kredit bae. Tetep teu bisa kas ka neraka teu bisa. Usul. Pangusulkeun ka Gusti Allah eta keterangan Kangjeng Nabi. Deuk kumaha tah? Oh, cak ka Gusti Allah coba periksa eta budak bener tah henteu masantren. Periksa ke malaikat bener. Itu coba eta dek pertanggungjawabkeun. Kula dek kapanggih heula jeung Kangjeng Nabi Muhammad eta ucapan eta dek kumaha eta. Jelema nu ngabiayaan mondok pesantren sarua jeung perang terbunuh. Berarti eta syahid. Aya syahid diringkus kos ieu. Teu arti kula mah kajen gogo mage dek benta pertanggungjawaban ka Kangjeng Nabi. Begitu datang Kangjeng Nabi. Mana emang ngabas ya? Ieu tah ieu. Geus kasorgakeun. Masyaallah. Ayo cerita ya. Kafir Mekah, kufar Mekah teh embung jasa dipimpin ku Kangjeng Nabi. Di samping embung lain gak sakadar embung, tetapi nyana teh nantangan lain sakadar ku ucap, ku tingkah jeung pagawean dianiaya. Sahabat-sahabat dianiaya, nu diseret mah, nu dipasung mah, lu ditubles mah, geus macem-macem mengarah ka Kangjeng Nabi. Lain bantrak-bantrakeun. Woi, kufar Mekah teh kejam luar biasa. Tiap hari kadenge sahabat anu ditublas, nu dianiaya, paeh dan lain sebagainya, nu seret. Woi, mukminin di Mekah saat eta mikir kudu kumaha ieu. Nyalametkeun agama kudu kumaha lain mundur mukminin teh malah kumaha carana nyalametkeun agama geus yakin anu kuat bila perlu ini di Mekah sebab ngelawan ku perang mah encan siap minoritas dah Kangjeng Nabi teh terus dakwah tapi terus baik pimpinan Abu Jahal, Abu Sufyan, Abu Lahab berbagai abu nu lainna tetap nentang ka Kangjeng Nabi pohara jasa lain sekedar ku ucap tingkah mah geus karuhan pagawean mengarah ka Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi teh dianiaya bahkan kita dibunuh Kangjeng Nabi. Abu Jahal nyarita saha nu bisa mawa hulu Muhammad ka dia 1000 onta moal kudu dingkekeun deui ayo gerak lain lalawara ancaman teh. Nu mantak urang sebagai kiai datang ka imah ka karakter ditanya doang ku masyarakat haju muringis bae pengecut ka karakter ditanya encan naon aduh cenah aing teu ditanya ya dagang toge we sia ulah jadi kiai main dagang toge ka ditu sia aya nu nawar atuh teu dibeli ge kebelah dieuna geus narananya aya anu sinis haju dilawan dah tuh ulah aya nu nyiduhan antepkeun nyeun perkumpulan muludan endahan teu didukung kajen muludan sorangan nu ngadukung nya na mudu sorangan maka sampaikan assalamu alayka zainal anbiya ya assalamu alayka cek masyarakat jeung saya teh sorangan ja assalamu alayka asqal asqiya ya assalamu alayka assalamu alayka asfal asfiya ya assalamu alayka cek masyarakat weh mapa kasih meureun tah mah kumaha aing we mirobis samai assalamualaikum jaya dua cenah sorana sorangan teu wanin kiai teh kos kitu tah
tah dele Kangjeng Nabi baheula perjuanganna Masya Allah tah nu mantap Kangjeng Nabi terus dakwah wahai kufar Mekah wahai kaum Mekah saha nu iman ka Allah iman ka kaula sebagai Rasul Allah indah agama tina agama jahil ka agama anu lurus syaratal mustaqim Islam inna dina indallah Islam bakal diberes surga caritakeun keistimewaan jeung keindahan surga saha jelema anu teu nurut henteu iman ka Allah di akhirat bakal dibere kanyerian neraka sifatan ku Kangjeng Nabi neraka tetap baik lah Muhammad macem-macem segala sorga lah segala neraka lah hirup mangan di dunia doang sebab dongeng nanu paeh udang pan senep eta senep kan aja jantung senep eta segala surga segala neraka mana berita nanti baheula ge mun nya ge aya surga aya neraka saurang bae atuh anu hudang jauh mad ngomong teh sok macam-macam segala surga segala neraka padahal nya geus nyaho dina Injil geus nyaho dina Taurat Yahudi bahwa memang aya surga jeung neraka teh ngan kulantaran nyana benci jasa ka Kangjeng Nabi sehingga keyakinan nu aya di jero dadanya ge dianggap eueuh bae kos gitulah jelema anu berbangga diri jelema anu ego kos gitu tetap teiman ku teiman anu mantak ieu dibere ku Gusti Allah ayat innama tu'aduna la'at wa ma antum bimu'jizin lamun nusok ngaji bilagah mah kakarak ngadenge bahasana geges muringkak bulu tetapi kulantaran urang mah teu masantren teu ngaji bilagah nu mantak biasa-biasa bae nusok didengekeun dengan sakadar sorana nu sakadar makharijul hurufna sakadar lagam-lagamna hungkul variasirna krenikna doang henteu diamati eta bahasa-bahasa Gusti Allah dina Al-Qur'an teh tapi nusok ngaji ilmu bilagah mah minimal ngaji Johar Makdon muringkak bulu iya mah teu muringkak bulu Pak muringkak ge bulu handap muringkak bulu lantaran bahasa ku pohara-pohara teh mana ka poharaanana ieu neretet bae ayat taukid mana hiji inna dua laat lam taukid nomor katilu wa ma nafi nomor kaopat make ba zaidah bimu'jizin woi ieu taukid ieu ngabuaris aya opat ku pohara-pohara teh berarti tahap keingkaranana si bohotob luar biasa sehingga ieu taukidna teh Gusti Allah teu kira-kira tuh mulai tah nu sok ngaji mah wih jaheuh nya aya nu teu ngaji mah teh biasa-biasa mah nu mantap kunaon sia teu marondok atuh baheula henteu dia sia ke ditanya kunaon sia teu paham teu mondok kunaon sia teu mondok hah mengarah ka bapak omongan ku bapak di pondok siapa mana deh sia di dieu bae ngomong pan aing ditahan mondok ka sia sok ajung-ajungkelkeun aing ka neraka sia pan aing ditahan ka sia mondok daca kiai ge jelema anu masantrenkeun anak sarua jeung sabilillah sarua jeung kaman yuqatilu payutalu jelema nu pasantrenkeun anak sarua jeung jelema perang di medan laga terbunuh kan kurang kumaha kiai nyampaikeun anak jauh nu nyaritakeun sakola SD mah kama yuqatilu payutalu jauh nu sakola SMP SMA mah kama yuqatilu payutalu jauh nu kuliah sugan aya kamain yuqatilu payutalu jauh jaya ge anu man salaka ilman nu jelema nyupri ilmu jang sabilillah ilmu agama kama yuqatilu fayuqtalu percis kos jelema anu perang terbunuh di medan laga berarti sabilillah tah eta nu masantrena jeung nu ngabiayaana sarua sabilillah sia cokolotna mah maco si ulah sembarangan ngeunana ngomong neraka ieu mah urusanana sia mah sia bae
abah kiri emang nitah kakula mana ya siap pan aing nitah kasih pan cek abah cenah bari sakola bae ulah lo diomongkeun sakola mah cenah cak abah cenah abah hebat cenah agamana bisa ajung nagarana bisa pan haji pasantren kan salawiyah emang salah tuh henteu ngan niatna kurang murni nu pasantren mah murni kanyahoan kamurdian eta kumaha eueuh unsur dunia mun hayang nyaho mah pasantren mah eueuh unsur dunia ai sakola mah ieu sakola naon SD hayang naon meunang ijazah kaditura deuk SMP kaditura deuk naon hayang ijazah kaditura SMA kuliah kaditura deuk naon deuk digawe di pabrik minimal kan jadi manajer lumun di pabrik kablah dituna PNS urusanna pitayeun doang beres tapi coba masantren ceng sia masantren naon sia nu diarah ijazah kiaina ge teu gablegon moal bere ijazah di mana atuh aya sia deuk harapan naon Allah we wali mah budak ge ya Allah doang harapan dunia Aisyah cengkel lamun geus balik masantren bakal kumaha ji kunaon mikiran aing lain kitu ja aing mah bangun rumek neuleus ya ngabiayaan henteu naon henteu ngapusingan ka aing siap bae urusan itu santri mah pinter pun ngomong lain panu sakola mah atuh kaditunakan digawe atawa kabelah dituna aya acuan segala dagang sausakan geus boga modal nu kos kitu mah kecil ayeuna kula mah eueuh urusan dunia mah nu di dulu akhirat janu dagang paeh janu sakola paeh nu digawe paeh kula ge bakal paeh tak kula mah teu boga pikiran urusan di dunia pikiran teh urusan da geus paeh tuh nu mondok makos kitu geus balik sia ka ditu osok mikiran aing kitu kan santri mah berarti kan urusanana akhirat tinggal dilempengkeun doang aya sih seutik-seutik mah nu kurang lempeng aya ngan geus dimimitian putus jeung dunia waduh ai kitu mah cenah kiai mengarah kana putus sekolah hayu kos kitu mah ke nagara ku lain putus sekolah tahap keikhlasan Aisyah bisa mah nya sakola jangan bangun negara ikhlas atuh baik-baik ieu mah keur carita ikhlas lah geus diikhlaskeun dilempengkeun mantap nya mah kawin lagi tilok hese santri mah tilok hese tilok pulah pilih pokoknya asal sugih beunghar geulis beres bae geus kitu salah tante saya ngomong aya keur carita ilmu santri ieu mah moal aya di ilmu sakola mah neretet bae taukid geus berarti mukhotabna sangat inkar keinkaranana mukhotab munkir parah jasa sebab aya opat taukid pan urang ge ye ka batur teh ngomong dina Johar Maknun geus teh kudu dicaritakeun teh mah handap keneh mun urang nya ngaji ilmu bilagah ya aya jelema percayaeun bahwa Ki Zaid nangtung cukup bae ko Zaidun beres Zaidun qaimun beres tapi aya jelema ieu mutaradid teh antara percaya jeung henteu kana nangtungna Ki Zaid bagus di taukidan istihsan geus cek urang teh oh inna Zaidan qaimun sa'nyana Ki Zaid eta nangtung bagus tah oh geus pake sa'nyana eta bagus mun masih kana ingkar oh mahnya Ki Zaid geus bisa nangtung paling geri kabari di rumah sakit impus ih sabaraha poe sia di ditu asal geus aya 2 minggu mah ku aing mah geus bisa lelempangan inna Zaidan la qaim teu kudu make la qaimun cukup inna Zaidan qaim sanya lagi langsung wajib tadi taukidana sebab mukhatabna munkir wah can percaya aing mah tambahan deui inna Zaidan la qaimun can percaya kene bae tambah deui iya Zaidan la qaim wah poharaja sapan teman kos dicintaan geus sarua Sarwiti aku cinta padamu eta bahasa ikhbar Sarwiti na ngomong masa sih tendelan taukid sesungguhnya aku cinta padamu make sesungguhnya wah yang bener sih
kos itu aya kene nyeula teh semunang tangan berarti ingkar kan Sarwiti dengarkan baik-baik pencerongkan matamu waduh maka pencerongkan segala sesungguhnya aku ini benar-benar maka benar-benar cinta padamu di hatiku ada bibirmu bu pohara aja sebenarnya eta ngaranna mukhatab munkir tuh ieu ge sarua lantaran kaum Quraisy inkar tahap keingkaranna pohara jasa woi taukidna pohara moal sambarangan Al-Qur'an mah lamun mukhatabna henteu munkir moal kudu ditaukidan tapi ieu mah kulantaran Abu Jahal jeung sederet adalah pohara jasa inkarna lain sakadar inkar tetapi nyaci maki ka Kangjeng Nabi lain sakadar nyaci maki ka Kangjeng Nabi mengarahkan penganiayaan terhadap Kangjeng Nabi maka Gusti Allah mere inna ma tu aduna la'at ya Allah ya Rabbi senyaknyana ma kiamat ma ganjaran ma siksaan ma penganiayaan di akhirat lah yakin bakal datang jasa tuh make tauhid pohara jasa Masya Allah lamun bahasa laat eta sok digunakeun kada janji ai janji mah berarti kana kesenangan surga tapi nu dimaksud di dieu lain janji nu dimaksud nama wa'id ieu adalah ancaman sebab keur nyaritakeun berhadapan jeung mukhatab anu munkir tapi make bahasana make bahasa wa'du digeclekeun tina bahasa wa'du jang pi wa'idin ieu geus pohara jasa rahasia ieu Al-Qur'an hese Al-Qur'an mah diterjemahkeun sepintas malamun teu dibongkar mah hese bae nyaritakeunana mata komo bab hukum mah aduh patali jeung hukum mah teu bisa make sepintas eta mangan sakadar sepintas supaya naon kitu ngaranna ngahartikeun lapad bae tetapi nu sabenerna mah petelan-petelan kalimat per kalimat sangat sulit model ieu geus ngahartikeun lagi sanyanyana masih kiamat lah bakal datang yakin bakal datang temang-mang deh bejakeun Muhammad ka kafir Quraisy dibejakeun ku Kangjeng Nabi wahai kufar Quraisy maneh ku kaula di dakwahan tetep bae inkar nah dengekeun kecil sia cek Kangjeng Nabi innama sanyanjana kiamat geus aya di hareupeun bakal datang siksa geus aya di hareupeun bakal datang wa ma antum bimujizin teu aya anjeun kabeh bakal potong bakal pot karena siksa eueuh anu teu kasiksa sia kabeh bakal kasiksa jasa bahasa lagi make taukid lamun sia teu percaya bahwa Allah pangeran bahwa kaulah sebagai utusan Allah awas kiamat sakedeung deui bakal datang siksa bakal limpah aranjeun kabeh setelah kiamat eueuh selamat anu pot tina siksaan Allah bakal kena siksaan kabeh siksaun siamah cak Allah terus gitu cak Kanjeng Nabi Masya Allah naman takul ya qaumi amalu ala makanatikum inni amil kul bejakeun ku anjeun Muhammad lahum kepada kufar Mekah ya kaum hei kaum kaulah para kafirin lamun geus tengah daya jeung tengah jeding ceuli aranjeun kabeh gas ayeuna mah i'malu sok magawe maneh sakadaek maneh kamu ala makanatikum sakawasa anjeun sok silakan eta geus bahasa teh sungkunan kos kitu teh aya geus tengah denge jeung tengah jeding mah sok sakadaek maneh pagawean teh pagawe ku anjeun teh sakawasa maneh ini ambil kaula ge dek migawe sakumaha misina kaula ente kaula maneh dina aya kakafiran jeung ngahina ka kaula ngamusuhan ka kaula ge tetep bae dek tegar teguh iman ka Gusti Allah bari sabar kami mah masing-masing kesurangan nasehatan ka anak
sekali dibere nasihat tetap baik tenarima 2 kali tenarima 3 kali tenarima ngomong mah sia aing geus teu ngadenge ka omongan aing mah sabolos sia geus ayo sakayang sia kadang ku jadi sia anak-anak kekos gitu eta teh lain heuh bah lain kudu kitu ditampilin bisa eta ngomong nyungkun sia ku aing geus dinasehatan sakali masih kene 2 kali masih kene 3 kali sia nista maja utama gas ku ari mah sabolos sia sakadek sia gas los kumaha sia bae eta kos kitu teh nyungkun lain heuh bae geus kos kitu mah tuh kula-kula abah-abah lain kitu eta teh sing hade aya ancaman berarti ayo sia ayo geus sakadek sia awas di akhirat aya di tahir awas ya koy hah balik awas ya golok geus diasa bae jang naon dah mencet kebo itu kos kitu lalagan ngaran geus teu disarangkaan golok ayo sia geus naon deui ayo geura balik sia geura balik awas ya koy bebedak lawan geus disiapkeun bah hampura bener sa hampura tah lamun hampura kakara tuh ancaman ngaranna awas ya sekali geus 2 kali geus 3 kali sia ayo teruskan terus urang ka budak teh kos kitu sia main panggal bae eureun sakali ku aing tita eureun 2 kali tita eureun sia mah teu jadi terusan ayo geura main panggal ayo teruskan terus lompat kayak budaknya lompat weh cenah abah kos itu amat sih lompat budaknya titah terus badang terus leta terusnya bahasana kos gitu sih ente kieu ayo teruskan coba ge abah neulekeun atuh nya terus atuh bae lain ayo geura terus ayo coba terus kos gitu amat abah ieu ge sarua jadi berarti ieu teh ya ngaranna amr ieu malu tapi amrna lain maksud tolab berarti kuari amalna teh li tahdid mubalaghah tahdid berarti kan ieu ngagislek tina aslina majaz bohara Al-Qur'an jungkun terus cak Kangjeng Nabi terus ayo terus sok sakadaek jeung sakawasana ayo terus anjeun kaula terus ieu ancaman berarti sarua geng imalu masyitum awas fasawfa ta'lamuna may yakuman takunu lahu aqibatud dar maneh lamun geus teu ngadenge kana dakwah kaula cek Kangjeng Nabi hayo kira teruskeun maneh dina tetep kakapiran tetap maneh penganiayaan ayo terus engke ge bakal nyaho mantakul wa akibatu dar saha jelma anu bakal kakenaan ku akibat nu bagus jaga di akhirat dar tuh dar teh desa akhirat dar teh desa kuburan dar teh desa dunia geus bahasana dar desa dunia dar assalamualaikum darakum mu'minin desa kubur ieu ge akibatun dar desa akhirat bahasana make desa sebab urang kukumpulan gua ari kumpul di kuburan kumpul di akhirat ge bakal kumpul sedengkeun al arwah junudun mujannadah kos tentara nu kuari urang kumpul di dieu ye engke di alam kubur ge mun parareh nyalampeurkeun ke weh kumaha eta gua nyari dongeng keur di dunia baheula urang keur ieu kumpulan Yahudi itu sok ngaji saya ngajina di mana aing ada pun takal amon dengan teh eta di alam itu teh dongeng kunaon tuh sia di dinya bae kunaon bari ngopi jeung teh dongeng teh di jero kubur engke di akhirat ge dareng kos kieu bae kos kieu ainu henteu kumpul moal bisa nyana kumpulan sebab kuari na ge henteu geus nyana kumpulna di dunia jeung tukang ngaduk kotok di ditu ge ngaduk kotok di babawa ku nyana pale kitu kudu bener di ditu kayak kitu jeung tukang gaple deui wow balak gendep ditarang gula deui waduh bakal ngahiji tukang gapleh jeung tukang gapleh deui tukang ngaduk kotok jeung tukang ngaduk kotok deui tukang mabok jeung tukang mabok deui ngahiji urang ye tukang ngaji jeung sok ngaji deui ngahariji bae masyaallah indah jasa minaheun ke ngahiji sia ka mana
dek ngaji jika ditu jeung kiai emang sesok ngaji oh sok kiai wawon nyaho tu buku sia ge nyaho aing nyaho teu buku sia gaji ke sabar tahun 3 tahun wawon ki aing mah wawon jeung tukang uduk atuh sia ge ngajina jeung tukang uduk ge di ditu na ngahiji ge di akhirat da ge pipilipidan ge di akhirat ai sora mah jakadenge cenah kiai ai jeung kiai na wawon teu itu enggak di akhirat tak atuh makanya manggihan oh jeung tukang sate lu di luar teh sial amat memang siapa sial waduh sudah dipuatin ke masjid saya tutup muat alasan kopi itu mah beda itu salah ini mah alasan babari ngopi lain deh kumaha alasan bocor lamun ka majelis kafe mah tuh mal muat mantak ulama di luar sia nu mantak di luar kunaon teu muat majelisna bener tapi kan aya lain kitu sia nu mantak di luar kunaon kalau ngomong aing ngaji ge asal kadeuleu bae lanan pipilipidan atuh di akhirat teh pipilipidan atuh percis engke di akhirat kos di dunia bae kos ieu kahirupan mata disebut ge dar rahasiana aya dar teh kos kitu pasaupa ta'lamun cek Kangjeng Nabi ente maneh geus tetep kakupuranana kaula tetep Islam iman sabar engke ge bakal nyaho saha keur jadi sipam anu ke dibere akibat terpuji di akhirat anu iman jeung nu kupur bakal kayahoan nu bener nahnu amatu kaula apa maneh ke bakal kayahoan kos kumaha si kanyahoanana innahu la yuflihu zalimun bakal kanyahoan ke akibat terpuji di akhirat jeung henteu terpuji teh innahu sanyana kalakuan la yuflihu zalimun moal bahagia jelema nu zalim teh artina kalalapir moal bahagia berarti moal ka surga jelema kafir moal ka surga deuleukeun di akhirat kuari antepkeun keuna saengangna sadaekna sakahayangna jaga di akhirat ngajungkel ka neraka jahanam moal bahagia kan mantap urang mah alhamdulillahirabbil jauh jarakna jeung Kangjeng Nabi 14 abad beda nage tetapi nyai-nyayan di hati urang timimiti lahir lingkungan keluarga urang geus iman ka Allah jeung ka Rasulullah gede saeutik dibawa ka muludan dibawa ka rajaban terdidik budak di muludan oh pangeran urang teh Allah oh Rasul urang teh Muhammad can ngaji can naon budak ngadenge di muludan bae geus pohara jasa kan nu mah teruskeun sanajan Muhammadiyah ngabidah-bidah hehe Muhammadiyah ngabidah-bidah geus badeh mamaneh bae atuh cekelan sia nu teu bidah sia aing mah endek bae naon sababna aing ngadidik ka anak henteu nyaho-nyaho atuh nyana di muludan minimal menang berkat atuh nyana gitu bae sul hese-hese cak Muhammadiyah berkatna mah oh masalah sih dikirim ka dieu Muhammadiyah ondo ieu mah tuh nya budak leutik kiringkeun ka muludan ngan ulah kena gandeng kena nyahoeun kan kieu budak leutik teh ngan nu pidatona nu bener ulah haju nyaritakeun Kangjeng Nabi nyaritakeun nyanyi nyaritakeun Kangjeng Nabi nyaritakeun rock and roll nyaritakeun nyanyi cak budak teh kos kararinya puyang aing mah neuleuh kiai nyana nu nyarita nyana anu nyanyi nyana nu bloon tak kiai budak leutik ge ngebloon-bloon sia teh si mana muludan aya kiai aya saha kiai na kiai bloon kiai bloon ku budak di bloon-bloon barang kadaengeun mah deui ku kiai nu sok caramah mah taji pudoli beusi di bloon-bloon deui ku budak aduh masya Allah ulah sampai ke di bloon-bloon ya karim mual bahagia jelema anu kafir urang mah alhamdulillahirabbil gede saeutik terus nyana milu ngaji tuturutan sanajan teu dianterkeun ku kolotna embungeun kolotna nganterkeun lantaran beusi mere uang bensin uang minyak embung aing teu ngaji mah dicarekan ku ngaji sia
padahal diantarkeun teu geus kajeun geus urang mah ikhlas bae geus sabodo teh terus gede setikna nyaho kebelah dituna hayang sorangan mah kula mah deuk mondok bae nya ulah saya mondok mah kunaon kahir-kahir mah heses ya nu geus santri ku sekarang itu kunaon gitu mah lah sarusah emang emas sugih ulah ngomong gitu pan abah geus sakola abah sia sakola sugih teu ih ulah ngakurkeun ka abah atuh ka santri ge ulah ngakurkeun ka nu susah atuh abah keur sakola naon abah mah keur kuliah ku ade sugih teu ulah ngomong gitu kuliah mah kuliah bae tapi susah abah sia mah jadi ku ari dagang naon teh abah dagang teu becus abah sia mah kuliah mah kuliah digawe ge atuh kos kitu malah mah hampir ditangkep abah sia mah tuh tapi ulah ngukur ka abah sia guys budak hayang masantren satu keuntungan Masya Allah cemerlang masa depan sahanu nyaho kolotna cilaka di akhirat ku sebab anak nama santren malaikat dia saya dia tuh nyaho ke malaikat buku ya imah abah kula dek ka mana keur diringkus iya dek dikarenarakakeun lah iya abah ieu emak kunaon ieu maka diringkus bah mak kredit ya cek malaikat aya sisa kula anakna pan ieu bisa teger kieu pan kula mah santri di pasantrenkeun ku abah nu anta kula bisa maca Quran ngahartikeun Quran ieu tenang sabab ya ngabiayaan mah jeung abah sadengkeun cak Kangjeng Nabi jelema nu masantrenkeun anak kama yuqatilu payuqtalu sahih di abah kula ieu kredit mah kredit bae tetep teu bisa kas ka neraka teu bisa usul pangusulkeun ka Gusti Allah eta keterangan Kangjeng Nabi deuk kumaha tah ka Gusti Allah coba periksa eta budak bener tah henteu masantren periksa ku malaikat bener ieu coba eta deuk pertanggungjawabkeun kula deuk kapanggih heula jeung Kangjeng Nabi Muhammad eta ucapan eta deuk kumaha eta jelema nu ngabiayaan mondok pesantren sarua jeung perang terbunuh berarti eta syahid aya syahid diringkus kos kieu teu arti kula mah kajen gogo mage deuk benta pertanggungjawaban ka Kangjeng Nabi begitu datang ka nya mana emang abas ya ieu tah ieu geus kasorgakeun masyaallah sambarangan coba nu sakola mah ieu sia abah ieu emak ieu kudu diringkus atuh kredit sia anak sia keur masantren teh henteu sia digawe di mana PNS aju pugu di kieu jeung atut kula sarua jak tanda tangan sarua lah geus ngahiji ka ditu ngagolotrok di neraka jahanam itu watak pasantren mah ulah sambarangan jang soranganna salamet indung bapa salamet bahkan nu ngararaji ge eta saha tah eta tatangga ijeh Haji Udin ji ieu ka mana atuh ieu diringkus kieu ieu tetangga ke Gusti ieu ulah kudu dikanarakakeun ulah ih atuh panjenengan loba jasa maksiat teh heula lantaran cak Kangjeng Nabi saha jelema anu deukeut ka kiai na ahli zikir kiai nu ikhlas 40 ibah ka kaler ka kidul ka wetan ka kulon eta teh kudu disapaatan tetep kudu ka surga bae eta pertanggungan jawab ba Kangjeng Nabi ayo mantak deukeut kiai mah tilok sarala teh mah ngandelkeun kiai bae masyaallah innahu la yuflihul zalimun sanyanya kalakuan eta la yuflihu mal bahagia jelema nu zalim yane jelema kafir magas moal bisa disapaatan di akhiratna ai kitu mah jelema nu mukmin sanajan ke aya dosaan diperhitungkeun komo lamun menang syafaatil uzma ti Kangjeng Nabi mah atuh aman geus ya Allah ya Rabbi aman jasa ieu nu mantak urang ngaharepkeun ge syafaatul uzma urang mah ieu balik ka akhirat teh ngandelkeun salat ya salat urang mah ngaco ngandelkeun puasa atuh pan urang mah asar ponteng suri sakumaha dagang
ini pakai andalan di akhirat soal bisa moal bonteng suri masya Allah bahkan timeme puasa geus disiapkeun pada tah pohara jasa tuh man ndek jadi andalan puasa kos itu moal bisa nah salat teu bisa pakai anda ikir carita andalan bae lanan puasa teu bisa urang mah zakat ge teu bisa jahayang kalem bae tay iwati urang mah ngaharepkeun syafaatil uzma ti Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam belah dieuna ayat 70 jelema anu dibere SK ku Gusti Allah sorga tanpa dihisab saurang-saurangna engke bakal nulungan saurangna 70 deui nu 70 na tidak 70 saurangna 70 kabelah dieuna para ulama-ulama dibere SK ku Kangjeng Nabi ulah waka ka sorga heulanan teangan heula murid kayak takas gitu dadang mantep kiai mah panderi seberapa ka sorgana panderi murid heula ti heula ngan datang ka pelataran doang tetep nungguan pamimpinnya nage sarua bae sebab teu nyaho jalan pan aya nu kieu jelema di dunia na teh ibadah mah ibadah salatna rajin puasana rajin zakatna rajin ngan malaweung teu konsentrasi nu mantak teu konsentrasi kurang wauh jeung Gusti Allah salat teh kurang konsentrasi jatuh wauh asa teu dileukeun ku Allah urang lamun asa dideulekeun ku Allah konsentrasi pasti sieun ka Gusti Allah lantaran teu kenal jeung Allah kurang konsentrasi tah ke di akhirat kapanggih jeung kiai ditulunganlah ku kiai asup ka pelataran sorga dariuk ribuan murid di dinya teh nyana nanya aya ira dibuka nungguan kiai cek teh heulanan darariuk baheula di dieu aya nunggu 100 tahun nungguan kiai can beres kiai can neangan murid-muridna heula neangan murid-muridna heula anu 100 tahun barang geus 100 tahun datanglah kiai ka dieu dibuka pan pintu surga brus kasala lurga kabeh eta mah jelema nu kurang konsentrasi teh pan nyana nundutan batu asup ka surga jana nundutan blon da budak nungguan 100 tahun barang geus dibuka pabe arasup nyana pas nundutan jak kurang konsentrasi teh di dunia nage kurang konsen geus atuh nyana waktu batur arasup nyana pas nundutan hudang-hudang lawang sorga ditutupun deui kaget breng nyana hudang aya naon eta ye cak malaikat geus arasup kabeh ieu ka mana babaturan geus arasup kabeh eta tadi nu jeger naon nutup deui teu bisa dibuka ai kula kumaha cak malaikat emang tadi teu milu kula nundutan tan batak nu sok kajina nundutan ka bawah ka ditu wah terkenal jasa cak nu di tukang jahit mah teu nundutan ngan hees doang atuh komo hees nundutan bae teh asup komo hees kiai da di jero neangan kurang hiji ka mana ieu kurang hiji ieu pan geus dibuka sakitu tadi geus digiring-giring ku malaikat ieu kurang hiji nya ku kulintingan di luar aing ka mana jalan hees kiai di jero neangan kurang hiji mun cara ka Mekah mapan kamar-kamar geus dibere tah nu tiluan nu duaan nu genepan pan geus ieu ukuran kamar duaan ieu ku sorangan saurang deui sia ka mana tadi baja bareng jeung kula aya ku ari kumana haho tetep teangan ku kiai di jero di luarnya aku kulintingan aya aing ka mana jalan sakian teh malaikat ditanya malaikat tu buka deui bisa buka-buka ada cek dia teh kudu aya perintah mantap kula jadi penjaga teh ya besi aya anu keluar asup sambarangan tetep mun teu diperintah teu bisa atuh kula geus boga ieu SK asup sorga da mah tinggal asup ka lawang teu bisa ieu nu mantak di dieu meureunana teu asup ge eta geus lain deui masalahna emang tadi kurang nundutan waduh kiai geus seleh neangan di surga ieu surga itu bebeja kakara ka malaikat Ridwan malaikat ya kurang hiji peserta cak malaikat Ridwan dah
atau emang ayah iya di luar kerku kelintingan baik nyana ngan geus benta kaku lagi menta asup ngan kulantaran nyana kula cana perintah atau teu bisa coba buka begitu buka aya keur nundutan deui bae ya Allah mataku guruna gitu heuy hudang sia hudang kakarek kira benta aduh alhamdulillah jadi jelema nundutan mah ka sorga ge kabawa Masya Allah guys mulai ti minggu harap ulah nundutan bila perlu kula pacar lalagan dongeng lain bebeneran eta kos itu aya dongeng dina kitab supi tahu seperti gitu ngentek nundutan mah kurang konsentrasi etalah boro-boro di dunia nde kauntungan perekonomian nundutan mah cilaka kajen kukumaha mal beres ku nundutan mah tuh ngaji ge bisa-bisa mubtada jadi nasab tadi itu lain ropa nasab nundutan eta teh apa anu kiai dongeng rukun wudu gedep pas pelebah ngusap sirah saeutik beratana nundutan geus bae dibawa ka imah tanya ku pamajikanana ngaji naon kiai rukun wudu na sabaraha genep jaakur hiji-hijina hiji eta dua itu kagep kalimat cak jana teh eta ngumbah sirah nu leutik naon ngumbah sirah nu leutik ngumbah sirah sak pamajikanna di dinya boga sirah nu leutik ai kami ya tuh aing mah ti ditu lokos kitu jiga kan tah teu mungkin teu mungkin atuh geus kos kitu manya rukun wudu jangan lalaki doang kan bener lah we aya rukun wuduan lamun ngumbah sirah nu leutik di dinya nu boga kami oke ngajak kena teh emang ngajina di mana anda pentang lamun cek kena aing coba ngaji deh ka ditu eta gara-gara kos kitu pan rukun wudu jadi salah iyalah nundutan mah kos kitu nah innahu la yuflihu mudah-mudahan orang kabehan diberi kuat iman orang diberi tegar Islam orang diberi sampurna sehingga orang ngalaksanakan ibadah dengan mantap ka Gusti Allah akhir hayat orang husnul khotimah di akhirat orang aya dina ridho Allah menang syafaatul uzmati kangjeng Nabi orang babarengan orang kabehan bapak orang bapak kolot orang uyut orang anak orang incu orang keluarga orang pemajikan orang kuabe tetangga orang arasup ka sorga melalui syafaat kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya nu bebeja bae kiai kula moal ngaji minggu ieu mah lantaran ngabesan aya keneh bae sakitu geus panjangna ge eta libur atuh kumaha sia bae teh kudu bebeja teh mokos kitu izin awak. Tuluy di sajeroning 2 bulan teh ternyata tetangga urang bahkan aya nu bapa urang nu ma urang nu anak urang nu babaturan urang maot nu urang ge tinggal nungguan waktu doang urang doakeun bapak orang nu geus ti heula di heulaan urang emak urang nu geus ti heula di heulaan urang tu keneh anak urang dulur-dulur urang tatangga-tatangga urang kawauh urang ahli-ahli majlis nu di dieu nu ninggalkeun urang ti heula salila 2 bulan kamari khususna umumna ti samemeh-samemehna urang doakeun mudah-mudahan ditetepkeun iman Islamna dihampura sakabeh dosana dilegakeun di kuburanana dicaangkeun di kuburanana ditempatkeun dina ridho jeung rahmat Allah dibere naimul qabri ku Gusti Allah bi barakati umil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ulang nuruikeun materi pangaosan urang nu ayeuna keur nyaritakeun masalah hadonah. Masalah hadonah teh hartina pengurusan budak, pengurusan jelema nu teu istiqlal dina ngurusan dirina, hifzu malayastaqillu, ngaraksa ngajaga ngurus ka jelema nu henteu mandiri dina kahirupanana, ima budak keneh wa ima ilang akal lantaran tetep status manusia jadi kudu diurus. Khusus bab hadonah mah pengurusan dina urusan keluarga, tetapi ngarembet geninganan mun geus eueuh nu ngurusan mah indung eueuh bapak kolot eueuh emak kolot eueuh mamang eueuh uwa ge eueuh geus eueuh gabeh teh nu ngurusan ka mana atuh da eta panjelema nya dipikeun otomatis kudu dibikeun pengurusanana ka sahibul wilayah ialah pemerintah. Hendak nyen pemerintahanana nu bener, nu bisa ngurusan rakyat, nu bisa ngurusan rangda-rangda, terutama nu ngora lurah tama urusanan kemenang aya rangda-herang asal aya jahe perebut lurah jeung lurah, hampir ditembak lurah nu hiji ku lurah nu hiji deui, ngan untung lurah mah babaturanana jeung babinsa jeung binamas jadi kerjasama jeung polisi ge siap cek cenah aing nge-backing sia lurah asal aing bere hiji, jadi kerjasama wae tungtungna mah tah eta kosid aman, lurah aman ngamankeun nu kolot, polisi ge aman, jadi bere nyen digeser bae. Jadi arah aman kabeh. Etalah tipe negara nu bok-brok, tipe negara anu sakit, tipe negara anu kritis, diimpus di ICU. Ieu negara orang modal kos kitu, mun ditanya kapinteranana pinter lurah teh luar biasa lantaran dokter andes. Camat pinter, tunggal leuwihan ti lurahnya nama. Ai bupati pan sakolana gede Walanda baheula teh. Ai gubernur atuh komo gubernur teh mah pan pimentrieun. Ai menteri geus teu kudu dicaritakeun, menteri malanglang buana unggal negara. Presiden moal dipilih presiden mun teu pinter, atuh negara acak-acakan. Kunaon eta? Tanyakeun deui ka presiden jeung ka lurah. Kunaon negara acak-acakan dipimpin kuno pinter, berarti pinter tengah jamin karena bener, pinter tengah jamin karena beres lamun teu bener, pinter tengah jamin karena ecreg lamun teu bener. Nu jelas negara orang dipimpin ku jelema palinter tapi teu bener, iyalah negara orang keur gering keur diimpus negara orang teh. Waduh, ngap-ngapan modar mau bahas-bahas semukna sagedeung deui asana ieu. Tuh nya. Atuh kieu bae cenah kiai gua mah urang nengan pemimpin nu bodoh di, nu pinter ge sakieu ku nu bodoh. Atuh kudu nu kumaha atuh. Nu bener pokona mah. Saha atuh nu bener teh? Atuh kiai nu bener. Ya deui ai lain kiai. Saha atuh kiaina nu pas jadi presiden? Ya deui. Jangan Gus Dur na aja Gus Dur geus eueuh deui.
kuari bangsa Indonesia nu paling terkaduhungeun ngalengserkeun Gus Dur lantaran ternyata setelah dibaca rencana-rencana Gus Dur luar biasa. Moal timbul 100 tahun ke hareup 100 tahun deui model Gus Dur nu aya mah kuari aya Gus Pur. Kos kitu bentukna bangsa miing kabeh teh mah. Darto bae kadinya. Si gepeng. Nu ngaheureyan nagara bae nu sekarang itu. Masya Allah. Urang sebagai bangsa Indonesia khususnya urang di Tangerang, umumna Serang Banten, umumna pisan Pulau Jawa, nai rindu jasa urang teh kepemimpinan anu piawai, pemimpin anu jujur, pemimpin nu bener, pemimpin anu bisa ngurusan rangda-rangda. Tenang cenah ngurusan rangda. Teh kudu konfirmasi ka kiai itu aya di kantong aing. Insyaallah ieu tapi kajid aing teh urusan jadi kageja aya tulisanana di akhirat mah. Urang ulah miru puyeng ulah miru pusing urusan diri urang bae. Perbaiki perbuatan urang, rapihan diri urang, jujurkeun diri urang, ulah waka mikiran negara. Urang mah kuari mah ieu ngurusan imah tangga bae nu kolot jeung nu ngora bae rapian mantep geus sakitu. Ulah wagang mikiran negara heula mikiran imah tangga urang bae nu kolot supaya ulah ngaco bae. Supaya marah teh bisa nundeukeun nu kolot ge enggeus teh raja koang-koang teh mah geus pokona. Ai nyandung hayang, ai ribut unggal poe. Teu beres teh mah kos kitu. Mun hayang atuh bebejat ai aya ilmu ge geus cenah kieu ge can nyandung itu mah lain naon sieun doang sebenarnya. Aduh masya Allah sabira awewe itu babari sebenarnya mah nyandung mah asal urang tas gilir bae memeh asup marah ya kitu potol nu kolot mah jadi marah kapiheulaan ban ku urang marah. Memeh urang nyaritakeun pengurusan negara nu bakal diatur di jero kitab fikih. Aya siasah Syafi'iyah, aya siasah Malikiyah, aya siasah Hanabilah, aya siasah berbagai imam-imam. Diatur sedemikian rupa nemantak salah na lurah salah na camat bupati kudu sok ngaji mah kanyahoan jasa teu akur jeung aturan Al-Qur'anul Karim teh ngomong ka kaler ka kidul ka wetan ka kulon ge geus teu atur teu akur bae geus cenah aya mui di jerona teh podol sero mui geus teu bisa dipercaya lah bensin atuh haram meuli mah nya mui lobalah pokokna mah geus atuh kudu dikumahakeun ku urang lain kudu dijejeleh kudu diperbaiki lantaran muina dulur urang babaturan urang kadang guru urang nagarana nagara urang babarengan atuh ngan asal muina daek ditoel ngan nyana mah ditoelna kudu mah cek nu di luar naon tah atuh sia teh ngajina di luar sanu nitah tanya naon eta pokona rahasia eta mah kanu di jero ngabejaan we kanu di luar bejaan we ka mui emang bener kudu make ieu mui marah tampiling atuh mui bohongan sia gitu marah gelut jeung aing manya hasil ngaji gelut. Ayo rapi yuk urang rapihan RT besi salah atuh tegor RK besi salah tegor, lurah besi salah tegor. Cenah aja salah kabeh lurah mah. Turunkeun atuh jasa anu naekeun. Baheulana pan dibere duit, jadi kuari itu bisa nurunkeun. Tah eta beratna kos. Duh, masyaallah sekali deui
jadi memeh orang nyaritakeun pengurusan negara, orang nyaritakeun pengurusan tentang keluarga. Dina masalah hadonah syarat anu ngurusna aya 8. Nomor kahiji nu ngurusan budak teh adalah huriyah, pangkat merdeka. Mantak kamari geus dicaritakeun ku Ki Musonib wala hadonata lirokikin, teu meunang ngurusan jelema nu status daroki. Kaula budak amat boro-boro ngurusan batur, cacakan ngurusan diri nage aya di bawah naungan sayyidna. Hiji. Nomor kedua kudu nu boga akal, nu mentak la hadanata li majnunin, nu edan teu meunang jadi pengurus rumah tangga. Syaratna kudu boga akal, nu mentak nu edan, nu boga status kurang akal, teu meunang ngurusan budak. Nomor katiluna kudu amanah, nu mentak la hadana kedla hadana talifasikin jelema pasek bat teu meunang uras-urus. Kudu nu amanah, kudu nu terpercaya. Sebab anu pasek moal bisa ngurusan batur, cacakan ngurusan sorangan get can ecreug. Nomor kaopat kudu nu beragama Islam, nu mentak la hadonata li kafirin, teu meunang ngurusan itu jelema kafir, ngurusan jelema muslim. Syaratna kudu beragama Islam. Nomor kalimana syarat dina pengurusan eta adalah kitu antah lual hadinah min zaujin ajnabiyyin. Lamun papisah salaki jeung pamajikan, pamajikan bisa ngurus ka anak sote, syaratna encan nikah deui kanu sejen. Mun indungna geus nikah deui kanu sejen, teu meunang ngurusan anak lantaran indungna boro-boro ngurusan anak, ngurusan salaki nage eta can puguh bener. Sebab salaki anyar teh mah kudu diurusan, kudu dipandian luhur handap, kudu diusapan, geus teu kaburu ngurusan anak. Nomor kagenepna nu ngurusna teh ieu adalah kudu nu bisa nyusuan ka budak. Nah ieu nu ku urang kuari dek dicaritakeun. Wa in kana radian, lamun aya nu diurusna eta budak leutik anu nyusuan, nu nyusu. Budak anu diurusna masih keneh nyusu keneh atuh usturito antur diahu, isyaratkeun kudu nyusuan atuh si indungna kanu jadi anak. Kan kuari lamun nyaritakeun nyusuan teh geus teu kalaku di lembur. Asi teh geus teu pati kalaku di pakotaan, aya di palemburan ngasi. Nu mentak di kota mah atuh teu kalaku nyusuan teh lantaran geus stabil perekonomianna. Aya di lembur mah encan stabil, di lembur ge embungeun indungna nyusuan anak mun stabil mah. Lantaran can stabil perekonomian anak tetap jadi kapaksa, lain dedeh jeung nyaah kanu jadi anak. Malah mah anak di mana indung di mana di kota mah dibikeun ka bisister. Kadang-kadang kapanggihna ge saminggu sakali, gitulah di dunia karir mah. Abi di palemburan mah masih kene berjalan indung nyusuan anak, sanajan lain dedeh sawareh mah, lain nyaah sawareh mah. Ekonomina we can kabeli cai susu, can kabeli susu sapi, jadi disusuan kunyana, gitu. Mantap. Lamun ditanya kunaon si ibu teh daek nyusuan anak, mesti lambeng gitu nanti. Padahal mah eta urusan gede jeung leutik mah watek tah bangkos gitu. Aya nu henteu nyusuan ge lambeng mah lambeng bae. Aya nu nyusuan bae itu peungkeur bae sarua bae. Tama urusan dirina
lamun tadina lobang ngadahar gaji teh lambeng teh lamun tadina lobang ngadahar bangsa nu teuas-teuas lah salak peungkeur teh kos sia mah sareuri heran aing mah kos kitu bae ge lamun aya budak diurusan ku indung nata syarat nomor ka-8 mun budakna masih kene nyusu indungna kudu nyusuan kanu jadi anak lamun geus teu daekeun nyusuan indungna teu daekeun nyusuan padahal masih kene nyusu na ieu kudu dioper teu meunang diurusan ku indungna samajan nyana indungna mung nyusuan atuh kan terbengkalai budak teh jangan deui saha anu sok nyusuan jadi berarti dikulikeun nyusuanana cara di Arab kulikeun ta eta teh kos kitu teh supaya rapi aturan imah tangga teh supaya benar-benar budak teh ngarasa diurus kudu jadi indung supaya bener-bener budak teh ngarasa aya dina naungan indung tah eta mun budak masih keneh nyusu maka indungna disyaratkeun kudu daek nyusuan kudu nyusuan teh syarat nomor ka-7 alayakuna bi maradun daimun ulaya dai ngurusan teh gering mun diurus ku indungna ulah gering kabeneran indungna teh barang tas pepegatan jeung salakina padahal ieu indungna butuh ngurusan anak ai prak indungna setruk boro-boro ngurusan anaknya ngangkat leungeun ge teu bisa setruk eta teh teu bisa diurus ku indungna oper kan jadi bapana ka-7 nomor ka-8 alayakuna a'ma ulah aya nu ngurusan budak buta bisa raragagan ka sumur kabehan buta indungna ternyata atau ku bapana diurus bapana ge buta budak teh leutik keneh can nyahoeun jalan teh teh lamun buta teu bisa ngurusan anak nu masih keneh leutik keneh masyaallah lain 8 bahkan jumlahna teh aya kitu 12 nomor ka-10 aya kuna rasyidan kudu pinter deui endeu kumaha terurus budak lamun ieu indungna nu ngurus teu pinter artina pinter teh dina urusan imah tangga ulah obrot dina masalah ngaluarkeun danana ulah sapeh teu puguh teu garu indungna teh sok resepeun jasa meuli petasan tah ulah dititah ngurusan budak tah kos kitu tah lantaran moal bisa kaurus budak atuh jada meuli majong malulu bisa tah sapeh teh ngaran atawa diurusan ku bapana teu meunang manggih anu bahenol asal aya urang Karawang urang Subang we aduh anu beureum bibirna atuh duit lain ka anak kadinya mal beres teh ngurusan sapeh teh nu kitu ngaranna teu meunang ngurusan budak teh nomor ka-11 alayakuna mugbilan ulah aya nu ngurusan teh jelema anu sok pohoan jasa poho malulu poho asal diteuneun budak dihareup ka jero imah ai tadi anak aing di mana nya beurang asal diteuneun poho masyaallah teh meunang nu kos kitu nomor ka-12 na nu ngurusanana ulah budak leutik lantaran ieu mah urusan wilayah urusan pengurusan mah kudu anu dewasa geus kudu anu pinter dina urusan imah tanggana jeung kudu anu pinter kudu ulah budak leutik kudu nu dewasa ka eta lah cara pengurusan anak lamun diurus nuturkeun aturan-aturan agama rapi ujianana budak ge ngeunah diurusana
Maghrib memeh maghrib di pandian ku indungna embungeun dada dipaksa disadangdanan budak terus maghrib terus diajak sholat heula tungguan atawa diasuh heula beres sholat wiridan di pagahan alif bata eta pinter tanu kos kitu ngaranna indung ngurus budak teh ieu mah atuh memeh maghrib boro-boro mandian budak nyana agen teu mandi ngejebleh bage sekaburuna naon dur maghrib boro-boro mandi nyana di hareupeun TV aju anak dage atupan milu cileuh singgerendo teu mandi terus boro-boro salat mandi ge henteu ta eta ngurusan budak model kitu moal beres sedengkeun di lembur teh hampir karitu di Lampung mah gitu teteh aja tepak wari ka Bitung gitu deh itu nggak beres takos itu ngurus budak teh mantap geus gedena tuh heula pemandangan di televisi gede saeutik memeh sakola SD geus main HP caram budak ulah main HP ulah abah ge geus korban HP itu sebenarnya emak ge korban HP sebenarnya kunaon memang emak ge ieu bobogohan deui gara-gara HP pepegatan jika basia teh ieu gara-gara SMS-an mah ieu korban HP nah eta kuduna emak bisa ngadidik anu jadi budak pes insyaallah nya teh jadi lamun budakna ieu nyusuan nyusu keneh susuan ku indukna Ain kamulas nakisatun nawatul ikotsman kuatun hadonat awewe anu henteu memenuhi persyaratan nu kitu ngaranna eta awewe nakisoh syarat pengurusan teh tadi teh kudu anu Islam agamana kemudian kuari indungna kafiroh berarti statusna nakisoh kuari kumaha lamun kakurangan tersebut jadi sampurna andai kata indung anu kafir nu teu meunang urusan budak teh kuari asup Islam ta indung nu asup Islam teh kuari mah jadi sampurna nu tatadina kafir kuari jadi muslimah ta eta mah jadi kembali meunang urusan atawa syaratna teh tadi kudu ulah nu pasek awewe pasikoh teu meunang urusan anak tak kuari maka sampurna anana terjadi terhadap awewe anu pasikoh yakni kuari awewe tobat tina pasekna ta eta kuari meunang urusan lantaran kuari mah geus teu pasek atawa tatadina awewe teh dan dibawa ke grogol barang diimpus di grogol di opnam saminggu balik teh seserian deui normal deui kuari mah tanu tatadina teu meunang ngurusan anak kuari barang dibawa ke grogol cager berarti sampurna bisa ngurusan deui atawa tatadina awete rokikoh yakni kaula yakni amat teu meunang ngurusan anak teu meunang ngurusan boro-boro ngurusan anak dirina ge aya di bawah naungan sayyidna kuari nyana diperdekakeun ku sayyidna jadi statusna huruf merdeka sampurna berarti setelah kuari jadi awe sempurna meunang nyana ngurusan anak awewe pepegatan jeung salakina sedengkeun boga anak leutik keneh ta eta teh diurusna teh ieu adalah ku salah sahijina mun nyusuan atuh mun nyusu keneh kabeneran indungna nyusu aya cai susuan ku indungna salila encan nikah barang indungna nikah deui teu meunang urusan budak lantaran moal kaurus eta budak sebab wari boga urusan nu leuwih gede urusanna tibatan budak leuwih gede tah urusanna tibatan budak dah jadi ngurusan salaki tah ayeuna mah awewe anu tadi kawin deui teh teu meunang ngurusan anak meunang 2 bulan ditolak deui ku salaki nu anyar jadi berarti kuari mah geus ditolak statusnya sampurna kuari bisa ngurusan budak deui tuh
nya cek ajengan musanipain karena main kamulat mun sampurna awewe anu aya kekurangan nu tatadinan teu meunang urusan budak aw tulikot atawa geus ditolak deui awe anu tatadina ditikah usalaki anu anyar ku ari ditolak eta habonat meunang urusan deui pain gobatil wallahu